Pasien anu badai lahiran ka Jamali ya. Aduh ya bituban, aduh mangkaning nyanak pasien anu badai lahiran ya teh ambulana bituban, ambulana bituban ayo. Waduh ban setipna oge ieu na ge geus kieu ka ditanggapi. Yo, biji bola anak oke, aduh kawatna oi. Bantet tema yeung ngebleduk kumaha ye, aduh. Ya Allah. Angkat urang kene. Gacang. Sa paur kana rah sok nu penting mah nepi heula we ya mah, penting mah nepi. Urang neangan heula ban mah nu yalah nu urut heula nya kitu lah. Waduh, bares ban setipna ge kurang angin. Aduh, aing kumaha ye, aduh. Ngaberes. Lah. Ki di hareup. Ka ditur nangan heula bari ieu lah palep lah. Nuju nyanak anu bade lahiran, aduh. Aya. Pidoana, pidoana ti sararea, pidoana ti sararea. Ieu mah kudu angin rada. Angin. Apa lagi ya tak? Iya nak, ban ini ya diganti ku ban setip kiran angin nih. Ya. Kayak di bayunnya. Lalu nala.